Hadirin jamaah rahimakumullah, sakumaha nu kamari dicaritakeun tentang perjalanan panutan urang lalakon mulai mesantren an gularek mere pilihan heula ka para hadirin. Apakah maningan nyaritakeun tentang guru orang bertemu dengan para solehin, atau maningan nyaritakeun guru orang heula bertemu dengan Haji Pendi? Solehin lah. Dengan berat hati Pak Haji Pendi, pemirsa tidak ada yang suka. Padahal orang teh nyaho Pak Haji Pendi teh duka kutbul gaus, duka nukoba, duka nijaba, duka tukang karung. Ini jelas terakhir. Hadirin jamaah rahimakumullah, sanggis genep tahun masantren di Keresek Cibatu Garut, nitih kana wanci ninggang kana mangsa, maka guru orang pun pamit. Sebelum pamit minta petunjuk ka guruna kudu ka mana yen neraskeun masantren. Cek guruna Al-Maghfurlah ajengan Imam Muhibbu Tobri, anjeun teraskeun pasantren ka Banjar Ciamis, teruskeun ka ditu pesantren. Nuran nyaho pesantren Banjar melahirkan salah satu ulama Banten adalah Ki Suhaimi pada Rincang. Ki Suhaimi pada Rincang mempunyai salah satu jago murid, Al-Faqih Al-Wari, Abah Usuk Caringin anu ku urang dipika cinta. Oke, orang pun bakal mapai pertemuan antara Abu Yauci dengan Al-Faqih Al-Wari, Abah Usuk Caringin. Setelah pulang ke imah, obrol jeung Abah sepuh, Bah ya iya dititah neruskeun masantren ka Banjar ku ajengan imam. Cek Abah, bener kita samemeh aya Banjar maot geus datang ka Abah uci lamun neruskeun mondok di ka Banjar sanajan kula geus maot. Akhirnya berangkatlah singkat cerita di Cilongok menuju Banjar Ciamis, datang ke terminal Cibenter kurang lebih sekitar jam 2, sepi jasa. Karena suasana penting, akhirnya guru urang neangan musola nuka beneran can salat maghrib isya jamaah takhir. Akhirnya datang ke musola, aya bapak-bapak keur ngalawudu. Alhamdulillah aya batur. Beres wudu, guru urang wudu, asup ka musola, ternyata si bapak tersebut nungguan. Jang tajan sholat, oh tajan ieu urang sholat, ih abdi mah di jamaah, oh abdi ge sarua di jamaah.
ayo orang berjamaah, ayo mangga ujang imam. Ente bapak bae jadi imam, ujang bae jadi imam. Bapak mah teu bisa usolina. Ih bentar bapak bae jadi imam. Akhirnya si bapak tersebut jadi imam. Guru orang di calik nangtung rada jauh. Cek si bapak ningali kabelah katu. Yang orang panduaan baik rada majuan sih. Oh mohon. Sebagaimana kaifiah cara berjamaah berdua. Salat Isya, laju salat maghrib. Setelah selesai ngobrol. Ngalir ngidul, takulon kawetan, cerita. Si bapak cerita, guru orang pun cerita. Cerita naik mobil dimulai Cilongok ke Cimone, Cimone ke Grogol. Grogol naik bis langsung kawetan. Oh, bapak mau lebih jauh. Ay bapak di mana gitu? Sanajan disebut ke alamatnya ujang mal nyaho. Jauh bapak mah. Ente jauhna di mana tuh pak? Yai Sunda. Kajian kukumaha ge Sunda mah kaukur. Ciamis, Tasik, Garut, adina Bandung, kadieuna Bekasi. Betul jelas sudah jeung Melayuna. Aduh Pak Agus ngabuk. Terus menjelang subuh si Aki si bapak-bapak ngomong, kula marek berangkat heula. Cek kakak kula moal salat subuh heula. Ke kula mah subuhna di jamaah. Kakak kula ngahuleng kan jamaah eta pasanganna johor jeung asar, isya jeung maghrib, subuh jeung duha. Ieu mah mazhab Haji Fendi. Eueuh dongeng subuh ke jeung duha eueuh hanya oknum-oknum. Ente bapak marek teh bae gampang salat subuh. Akhirnya terila datang muazin ajan seperti biasa. Terus sholat subuh berjamaah. Setelah sholat subuh berjamaah, melanjutkan perjalanan ke pondok pesantren Cibenter Banjar menggunakan abang beca. Sebab jauh. Antara terminal Cibenter ke pondok pesantren lumayan jauh. Nyaon teh? Kurang pengalaman sih. Gaul lah tuh. Begitu datang ke lebah makam, tukang beca ngomongin terus di dia bejang becananya, terus tinggal lempang itu beli itu pesantren. Oh, mohon atur nuhun. Sabaradit pak? Ih, dia sedang dibayar atau dibayar? Kusaha? Ku bapak tadi udah di musola. Oh, dermawan, dermawan. Mun bapak-bapak Haji Fendi, mual. Ngobrol di musola jeung anak muda, pasti ngomongnya, gini rokok tuh. Iya mah dibayarkeun beca. Ku bapak-bapak tersebut bagir tambah bapak-bapak nyawan ibu dak rek pesantren. Turun ti beca lempang pas hampir gerbang pondok pesantren aya aki-aki anu lumayan sepuh dan danana ya dandanan seorang kiai. Cek kakak kula cek almarhumah pasti ya kiai Banjar pasti. Kulantaran eueuh di jalan iwal kadinya hiji-hijina maka mau tidak mau terpaksa sasalaman. Pas rek sasalaman betapa kagetna
kok iya kiai mirip jeung nu di musola tadi. Nu jelas teu mirip jeung Haji Pendi. Kok mirip? Cuma hanya pakaiannya nu berbeda. Di musola berpakaian sederhana, cenderung lusuh, ieu mah cenderung rapih dan bersih. Ah, mungkin mirip. Hanya mirip. Loba kan jelema nu mirip. Loba. Loba, ya kan? Sangat loba. Pak Haji Agus mirip Rano Karno. Enggak ada? Enggak? Jauh? Mirip. Ditanya ke aki-aki, nuti mana Jang? Nuti Tangerang. Aya naon? Bade pesantren. Oh, terasa gitu. Terasa enggak? Asup ke pesantren. Biasa. Kumpul-kumpul jeung teman-teman, jeung rekan-rekan, ngopi, ngarokok dan yang lain-lainnya. Setelah istirahat, maka diantarlah ku lurah. Pada saat hari teh ajengan nu nyekel pesantren Cibenter 3. Hiji ajengan Dun, 2 ajengan kakak, katilu ajengan Mumu. Mimiti kanu pangsepuhna ka ajengan Dun. Waalaikumsalam. Pas dibukakeun kok wajahna lain jeung nu tadi sasalaman. Oh mungkin engke kiai nu kadua. Ngobrol ngalir ngidul, akhirnya selesai kaajengan anu kadua. Ajengan Mumu. Pas begitu dibuka, assalamualaikum. Kok wajahna lain nu tadi? Mungkin ajengan nu katilu. Beres ngobrol dirinya, soan ngider deui ka ajengan kakak terakhir ajengan sepuh. Assalamualaikum. Ngajawab di jero waalaikumsalam dengan suara anu bergetar. Waalaikumsalam. Wah iya pasti iya jelema. Soalnya ieu pangaki-akina ieu. Iya pasti jelema. Begitu dibuka pantok lain keneh bae. Kok lain ya? Ngobrol panjang lebar, jadilah santri Banjar. Cuma teu habis pikir, saha aki-aki nu aya di gerbang pesantren. Teu habis pikir, tampangna tampang kiai. Wah, ulah-ulah eta mah mungkin tukang daun teu mungkin. Guys, pesantren ngaji seperti biasa normal, terus seperti halayak. Eueuh naon dina ngaji teh. Menang 1 tahun pulang ke Cilongok. Kumaha ngaji di Cici? Kaharti. Tamat. Dimulai bab salat, terus rukul ibadah, rukul muamalah, munakah jinayana. Geus kapanggih sia ke jeung ayah Banjarna. Ayah Banjar mah geus maot. Nyaho aing geus maot. Sia geus kapanggihkeun jeung ayahna. Kumaha manggihana mun jarang ge. Sia nyaho teh ka ayah Banjar. Kumaha carana? Entah kudu make cara. Nu di musola salat jeung sia nu jadi imam eta ayah Banjar. Sia naik beca datang ke pesantren Cibenter disambut eta ayah Banjar. Masya Allah, datang ke pesantren langsung disambut kuroh al-Maghfurlah Mama Khalil anu terkenal dengan ayah Banjar. Beda jeung santri kuari datang ke pesantren isuk-isuk biasanya pertama kapanggih jeung tukang uduk. Mentakan jadi ustad lagi ngariung bae. Aduh maaf ka pun Allah Haji Pudoli ulah tersinggung.
Eta ya Banjar. Iya, eta ya Banjar. Eta. Nah ini kieu sia ka Banjar deui pesantren satahun deui. Sia geus 2 kali kapanggih, sakali kapanggih. Usahakeun 2 kali kapanggih deui dalam setahun. Mun can 2 kali kapanggih deui ulah waka balik di Banjar. Siap. Berangkat deui lah ka Banjar. Ngaji biasa normal ngan mulai hampa sebab tujuan kali itu teh lain ngaji kuarima aya tugas kita manggihan ruh seorang sosok nu geus mah karena tekun karena ulet karena tekun karena ulet akhirnya dibukakeun deui lah wallah di saat jarah hadir ayah Banjar. Biasa duka naon anu diobrolkeun pada saat eta cek ayah geus anjeun ayeuna pulang ka ditu cek kakak kula teu bisa sebab dititahna ku abah kula 2 kali kapanggih deui ieu karek nu kadua berarti sakali deui ulah tujang anjeun mah 2 ku sorangan ieu tinggal sesahiji deui jang kabehan mun ku jang kabeh tilu-tiluna kumaha balik gitu. Terus sanggeus kapanggih beberapa bulan teruskeun di Banjar balik eta lah datang ka dia ku abah kula 2 untung itu sim kemarin kalau kemarin 2 kali kapanggih cek abah geus kitu mah teu urang ngadir kalian urang kan itu ka Banjar dengan waktu nu senggang karena pada saat itu masih sulit keneh kendaraan kayak urang kan itu pamit barengan pamitlah kan itu ke Banjar kabeh diantar ku keluarga pada saat harita hampir bertepatan dengan mautna Bapak Kolot ya Ki Agrab anu didoyok. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah sekelumit tentang perjalanan kisah pesantren guru orang di Banjar. Setelah eta dilanjutkan pesantren kilat pesantren pasaran di antaranya pernah pasaran di Sibereun di Aang Sadili ke tengah-tengah ngaji tiba-tiba Aang Sadili eureun nyurahna bengong nyeuleuh ka kenca kakatu kakenca kakatu biasana ngaji sampai larut malam ieu mah masih sore keneh langsung wallahu a'lam bishawab yang pakai baju merah ke rumah sedengkeun pada saat harita nu make baju beureum kakak kula kaget sieun karena keur beurangna mantes di kota biasalah yang kepentingan dikobong dari mah karena digerakkan ke guru akhirnya datang ke imah langsung ditanya hai anak muda siapa kau sebenarnya dan dari mana aslinya begitu asli nama nu nganggo acuk beureum ka bumi saatos datang ka bumi ditaros sahanami nu ti mana masuk ke bumi kan kita di Jakarta ini oh kula nami Uci bin Abah Mang Haji Indim karena amanat abah gula ke seluruh anak kamana bae sia pesantren ulah mamawai
ulah ngomongkeun aing, ulah ngaku-ngaku ka aing. Nantakan setiap pesantren pasti selalu nyebutna Mang Haji Intim. Anak saha? Anak Haji Intim. Karena amanat ya Pak. Haji Ciput begitu ditanya ke Wang Sadli, anak saha? Anak Mang Haji Intim. Mang Haji Intim mana? Intim naon? Intim naon? Karena didesak disebutkan Dimyati. Langsung ditunjuk, dek naon ka dieu? Dek naon ka dieu? Ngaji ang. Pernah masante di mana? Kerese. Pan geus ngaji kitab nu ieu istifadah. Tabarukan sakalian ngagali ilmu, nambah-nambah ilmu. Pulang. Cukup. Ulah terus cepat masante di. Kunaon gitu. Aang tadi keur ngaos, tiba-tiba aya cahaya di sakuliling majlis. Ningali ka kenca, ka katuhu, ka kulon, ka wetan, terus ngider eta cahaya dalam hitungan detik, asup ka lawang, langsung ka luhur sedah anjeun, asup ka dada anjeun. Ayeuna pulang. Entah bade satamatna bae. Menang teruskan di dia ngaji tapi ulah ngaji, menang terus di dia ulah nyebut guru kaya dek sare mangga, dek dahar mangga, dek ngaji silakan tapi ulah nyebut guru kaya. Itulah kata waduan aang satu. Ya Allah Rabbi, tapi amanat aang sadeli tong mawartos kasasah. Siap. Coba andai kata terjadi seperti kos gitu ke Haji Pendi. Cahaya Ana Philip. Ana Philip. Aduh, ya Allah ya Rabbi. Terus dirinya kadiakeun ang terlalu serius kajina. Ngaji harita pasaran samia ngas dilewatkan lolobana digerakkeun ngobrol ngajak ngarokok ngopi mantap tak ku guru digitukeun tah. Ya Allah, setelah selesainya singkat dah terus neruskeun lalampahan pendah pasaran di anu mulia ajengan Mudrikah Selajambu, terus lalakon pesantrenna ka aang pasaran di aang Encun pun masih daerah Sukabumi. Nah itulah jejak langkah perjalanan pesantren guru orang di tanah Pasundan. Hanya segitu anu kanyahoan kisah ku keluarga. Adapun terus tadi ke Kakulon pertemuan dengan Hadratus Syekh Abuya Cidahu dan yang lain-lainnya, insyaallah kukula bakal disambung deui dalam lanjutan berkelana satu. Karena alhamdulillah pada saat aina hadir panutan orang Al Habib Umar dan Habib-habib yang lainnya. Kirang insyaallah lain waktu sambung kembali saat beres pesantren. Abah merintahkan supaya neangan 40 guru anu berkenaan dengan kebatinan. Maka guru orang berkelana dari mulai Merak terus sampai Jawa Timur, Madura, terakhir Kali Anget. Perjalanan satu berkelana satu tidak selesai, dilanjutkan ke berkelana kedua, terakhir menggapai matahari. Nah itulah sekian sekelumit tentang manakib kisah guru orang untuk sementara ini. Insyaallah orang lanjut di episode yang akan datang.
Mohon maaf hampura tina dasa budaya kelapatan. Walakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.